Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi netizen sadayana patepang dangu deui sareng capruk radionet dina konten dongeng Sunda. Anu nuju medar carios sabalakana karya Dadan Sutisna. Danget ieu bade nincak kana bagian ka-18. Kumaha para wargi netizen sadayana, mugi-mugi sapapaosna aya dina kawilujengan, aya dina kasehatan sareng kulawargina, aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala sareng tinekanan sagala rupi anu diseja. Tekendat sim kuring ngaturkeun nuhun kanu parantos subscribe, anu parantos nge-share, anu parantos nge-like atanapi menyukai nya kana ieu konten-konten ti Capruk Radionet. Mangga bilih aya nu teu acan subscribe, diklik wae upami dina komputer subscribe-na, upami dina HP dipencet aya dina tayangan visualna ieu. Tah palih dieu. Tah ieu terang. Supados muncul notifikasi dipencet tanda loncengna, tah palih dieu. Tah kieu. Para wargi netizen sadayana carios anu tipayun tos dugi ka ku iros katepaan wabah sabalakana. Tos dilebetkeun ka bale sagala. Tah kumaha carios salajengna? Mangga urang lajengkeun nanging sateu acana aya anu bade ngalangkung, mangga kapayun. Para penonton di studio dan pemirsa di rumah, kembali lagi dengan kompetisi band cetar yang kali ini akan menampilkan finalis dengan voters terbanyak, yaitu SOLP Band. Selamat malam SOLP Band. Selamat malam. Oke, bagaimana kabarnya? Udah siap untuk mempertunjukkan kemampuanmu? Sudah. Oh iya, SOLP Band itu singkator atau gimana ya? Iya. Oke, singkatannya apa? Surabi Oncom Lada Pisan. Oh, Surabi Oncom Lada Pisan. Applause dong. Silakan. Sebelumnya akan kami perkenalkan dewan juri. Yang pertama adalah Ruth Sahaeta. Selamat malam. Yang kedua adalah Bob Tutungkusan. Selamat malam. Selamat malam. Yang ketiga adalah seorang gitaris rock yang terkenal dan kemudian hijrah menjadi seorang aktor, yaitu Ian Antonio Banderas. Ya, selamat malam. Selamat malam. Oke, pesertanya sudah siap. Baiklah. Lagu apa yang akan pertama kali dibawakan? Lagu pertama dari kami adalah sebuah lagu yang berjudul Hitam Manis. Oke, Black Sweet alias Hitam Manis. Cek satu cek. Hitam manis, yang hitam manis, pandang tajemu, pandang tajemu, yang hitam manis, pandang tajemu. Hitam manis, dodol Garut, tambah tiris, nyoo kadut. Hap, hap. Sebentar. Itu kayaknya bukan gitu deh liriknya. Iya. Saya sih pikir itu bukan begitu ya, lirik bagian keduanya. Apalagi itu nyoo kadut itu apa ya, nyoo kadut itu apa? Itu maksudnya daripada dingin-dingin mending main-mainin kadut gitu. Tapi itu kan bukan begitu liriknya. Nggak bisa, nggak boleh. Yang pertama kamu udah ngerubah liriknya, yang kedua
Ya kami nggak ngerti nyook kadut itu apa ya. Bisa diulangi lagi? Atau gimana? Ada lagu lain? Ya udah lagu lain aja. Bagaimana Dewan Juri bisa diberi kesempatan untuk lagu kedua? Ya nggak apa-apa, silakan. Lagu kedua dari kami, sebuah lagu dari Chris Biantoro. Maaf, dari Diva Indonesia. Judulnya Mencintaimu. Oke, silakan. Mencintaimu seumur hidupku. Kat. Itu kayaknya kamu bilang apa sih tadi? Iya, saya dengarnya itu mencintaimu ya. Jorok loh. Bukan gitu loh itu. Liriknya bukan. Bisa diulangi lagi? Oh iya bisa. Coba yang benar ya. Mencintaimu. Kat. Tuh kan? Gitu lagi kan? Mencintaimu itu? Jorok itu? Enggak, saya mencintaimu kok. Ini mana yang benar ya, pendengaran saya atau kamu yang salah pengucapan ini? Mungkin bisa dicek ulang lagi dari recording gitu. Pakai headset apa bagaimana gitu. Ya, boleh tuh sarannya. Ya daripada ini meragukan, coba kita bersihin kuping kita dulu. Bagaimana Mas Antonio? Iya, ini kan perdebatan nih. Mana yang benar, dia yang salah pengucapan atau kita yang salah dengar. Mending kita bersihin dulu kuping kita. Boleh. Bawa nggak korek kupingnya? Bawa nih. Sini. Oke, coba operator. Diputar ulang ya musiknya ya. Saya pakai headset nih. Mencintaimu seumur hidupku. Iya ya, mencintaimu ya. Iya kan? Mencintaimu sih. Nah, bener kan? Telinga kita yang kotor tuh. Makanya pakai nih korek kuping ini nih. Iya, betul lah. Betul sekali. Cepat pakai korek kuping yang bagus sekali ini ya. Korek kuping ini bernama Cap Merak Dewa. Korek kuping yang punya khasiat magis ya. Korek kuping yang punya khasiat yang luar biasa. Mau kamu punya dengar apa bisa pakai korek kuping ini. Selain membersihkan, bisa bikin kamu dengar apa yang kamu mau. Silakan pakai dah. Ada? Pakai dah ini korek kuping Cap Merak Dewa. Bikin kamu bisa dengar apa yang kamu mau. Yang tidak kamu pinggir dengar, tidak ada kamu dengar. Pakailah ini segera. Alalah, cepatlah. Gan Kosim ngagidir. Beungeut eceuy ngembang wera. Panon beureum nyiki saga. Tuluy tetenjrag bari sasentak. Lasmini rawah riwih lantaran kakara umur-umuran nenjo salakina ambek kawas kitu. Gayatri buru-buru nelepon Santana jeung lebe unang, ngomat-ngomatan sangkan duanana buru-buru datang ka imahna. Ki Ulis beuki murungkut, diuk semu kokompodan manigeus asa bek bae pundukna aya nu ngetig. Abdi mah darma ngadugikeun parentah kan. Duh, teu terang nanaon. Huntu Ki Ulis noroktok, siga nu ngadadak kabulusan nyaritana bari ngadeg-deg sagala. Cacak mun henteu inget ka tanah carik mah, Ki Ulis wegah pisan kudu nepikeun eta parentah ka Gan Kosim, da geus kajudi tangtu matak jadi mamala, sahenteuna manehna bakal milu kateumleuhan. Nya we geuning, Gan Kosim tuluy ngadat leuwih ti misti. Dina usum diriweuhan kawas ayeuna, urang desa teu mikiran saha nu kudu jadi pamimpin. Sabadaku iros dikrem, tuluy olot dayat ngumumkeun yen manehna nu leuwih hak jadi kuwu, lian ti Ki Ulis. Sarerea bangun nu sapuk bari taya nu protes hiji-hiji acan. Ari Ki Ulis nu dicekelna teh aturan jeung undang-undang hasil penataran saminggu campleng di hiji hotel kabupaten. Mun aya kepala desa nu menta eureun
atawa dieureunkeun kudu aya deui pilihan kuwu kitu Mang Olot. Cek ke Ulis basa Olot Dayat keur nepakan dada aing ayeuna nu jadi kuwu. Ieu desa jadi keur darurat. Pamohalan nyeun deui pilihan kades ka teu ari. Geus weh make hasil pilihan samemehna. Kulantaran si Iros kitu talajakna nya dewek nu kuduna meunang teh. Olot Dayat tibubun celik. Pilihan kubu teh geus lila Mang Olot. 3 tahun ka tukang. Kubu Iros teh geus dilantik ku bupati. Sacara hukum manehna nu ayeuna jadi kubu. Mun teh mah aya kacuralingan nya kudu aya deui pilihan kubu. Kitu cek undang-undangna. Di nagara mana wae pamerintahan teu meunang kosong. Ulah nepi ka subung pamimpin. Ayeuna si Iros dikerem. Ieu desa taya nu ngurus. Pira kurek diantepkeun? Nyamun hiji desa suwung pamimpin, bupati bakal nunjuk pejabat nepi ka aya deui pilihan kuwu. Nya eta dewek pisan eta pejabat teh. Mang Olot teu ditunjuk ku bupati, taya nu marentahkeun jadi kuwu. Dina kaayaan kieu, moal aya pejabat nu daekeun datang ka dieu. Bupati jeung camat nepi ka ayeuna teu muntruk geuning, ukur bisa paparentah dina telepon. Nya dewek pisan nu jadi raja Panjelang. Raja Ki Ulis kalah ka Olohok. Ih, si laing bagus poho kana Purwadaksi. Ye, masing inget mun lain ku jasa dewek, si laing pamohalan jadi juru tulis. Angger we purah buburuh macul. Apa dewek pisan nu ngasongkeun si laing sangkan jadi juru tulis teh? Beb bae Ki Ulis balem. Danya kitu pisan. Olot Dayat ngumpulkeun deui sakabeh aparat, neruskeun rapat. Manehna tuluy pidato, medar sakur rencana keur memeres kaayaan nu harengheng. Ya, dadaya, kudu kapanggih dadatanana, di mana sungapanana ieu balai. Wabah nu nyaliara di desa urang dangtu aya mimitina. Ieu pisan nu tara dipikiran ku si Iros teh. Jadi engke peuti. Dewek ngondang sakabeh aparat ngariung di imah dewek. Urang babakti ka karuhun. Pokna geus kitu ngareret ka Ki Ulis. Ulis, urusan layon Ki Jemros antep we sina dipulasara ku maranehna. Ya bener cek RT Otang. Mending dijieun tumbal bales sagala, batan engkena ngaliarkeun kasakit anyar. Olot Dayat tuluy balik bari dangah. Datang ka imah si baperang moyan keneh. Kececet bae domba teh dipencit, teu mikiran pamajikanana nu cari nakdak, ngarasa watir ku nasib domba. Isuk-isuk di mandian, ari beurangna tuluy dipencit. Karunya mangkaning domba teh can ngasaan macak bikang. Pokna basa Olot Dayat ngajingjing bedog kaburuan. Ya mun kitu mah urang pacekeun heula we, tuluy pencit. Walon Olot Dayat. Nya eta mah leuwih karunya atuh, lantaran anakna bakal kelengitan bapak. Ih, mun repeh heula atuh. Awewe mah nyiar samara we ka itu. Tong pipileueun kana urusan domba. Betingna aparat pating kurunyung. Balake cerakan ngarcah daging domba. Ki Ulis mah teu noel-noel acan, manehna kalah kahrusras ka kuwu Iros, ngarasa salah pedah ayeuna biluk ka Olot Dayat. Sanggeus sarerea ting eureuleu teu nebarkeun segak daging domba, Ki Ulis ngaranjuk deui waktu Olot Dayat nyeun rencana mindahkeun kuburan Rastiti. Eta tamu eta kuburan angger di dinya kariweuh teh moal aya reureuhna. Nya kasaksian ku sarerea datangna bancang pakewuh teh sanggeus Rastiti dikurebkeun. Nya nu matak kudu dipindahkeun ulah deukeut teuing ka lembur. Pokna Ki Ulis ngaranjug sakitu kalina lantaran Olot Dayat nitah manehna nepungan Gan Kosim pikeun nepikeun eta rencana. Lis, samemeh malam Jumaah
Bejakeun, kuburan kudu geus pindah. Cek Olot Dayat. Poe Kemis rebun-rebun, Ki Ulis ngajanteng lebah teras Gan Kosim. Rek ngetokan panto bangun asa-asa, leungeunna diulang-ulang tapi teu daekeun keuna. 3 menit manehna kitu peta, asa hayang balik deui, kajeun eureun jadi juru tulis batan adunan parentah Olot Dayat. Panto kaburu muka. Lasmini nuker sasapu setengah ngajerit nyaksian ujug-ujug aya jelema ngajanteng di lawang. Ari Ki Ulis lain drewas ku jeritna, anggur olohok nenjo nu make daster ngalangkang. Ki Ulis mah nya para warga teh sadayana nuju riweuh teh sidik keneh kanu ngalangkang. Aduh. Mang Ulis mah kalah sok ngareurewas. Cek Lasmini bari tuluy nitah asup. Ki Ulis ngetayep ka jero bari popoyong kodan. Barang gek diuk dina kursi tamu, kaburu ngeleper manten. Ping-ping dirapatkeun dipake ngadempet 2 leungeunna. Gan Kosim ngurunyung ngamake sarung. Kumaha damang Gan? Cek Ki Ulis. Henteu puguh ge. Keur ari ieu teh kamari keneh ieu teh. Aya naon isuk-isuk geus nya mah? Walon Gan Kosim. Paromana katara teu pati berag. Meunang sawatara lila mah Ki Ulis ngajak ngobrol ngaler ngidul, nanyakeun kandang suung, nyaritakeun kariwuhanana di balai desa, nepi ka sibaprang domba Olot Dayat nu dibandian tulu dipencit ge kasabit-sabit. Gan Kosim bati gregeteun nyaksian semah nu nyaritana ka mana karep, terus beak kasabaran, nanya setengah nyentak nepi ka Ki Ulis beuki murungkut. Samemeh jadi aparat desa, Ki Ulis teh ngadunungan ka Gan Kosim, purah ngurus sawah, mantuan ngabibitkeun suung, nepi ka pagawean laletik kawas menerkeun kenteng nu nyengso jeung masang sentek beurit di paneundeunan pare. Sanajan kasebutna urut dunungan, Ki Ulis saber keneh lantaran sakur pasipatanana napal dina uteukna. Pang-pangna mun Gan Kosim manggih ka teungeunah. Ari ayeuna beja nurek ditepikeun teh estu piteungeunahkeun deui. Geus kapalang diuk di dinya, antukna mah Ki Ulis nyarita bari memehna pupuntenan meh teu kaitung. Barang ngadenge eta beja jung Gan Kosim nangtung. Tuluy tutunjuk bari haok polotot nepi ka Lasmini jeung Gayatri nu keur keprak-keprak di dapur pating kurunyung. Aing lain teungeunah lain kumidahkeun kuburanana. Urusan gampang eta mah. Ngan eta teh anak aing. Nah ujug-ujug dituduh nyebarkeun balai. Ari anak aing teh juri gurejit kitu. Gan Kosim ngagebrag meja cikopi bahe maur kana calana dinas Ki Ulis. Samemeh kapiuhan di mah batur, Ki Ulis buru-buru amitan bari pok deui nyebutkeun manehna mah Darma nepikeun parentah. Gan Kosim rengkap ranjug keneh. Berengbeng ka dapur nyokot bedog panjang. Dicacag sia. Dicacag sia ku aing sia Allah teh. Lasmini jeung Gayatri jejeritan, duanana ngoncian panto tuluy ngarejengan Gan Kosim. Menang sawatara lila Gan Kosim awong-awongan di tengah imah bari ngacung-ngacung bedog. Kakara laleret soteh sanggeus Gayatri mere cai bari nitah bapana istighfar sababaraha kali. Teu kudu nungguan mang poe-poe, beja yen kuburan Rastiti kudu dipindahkeun teh geus jadi kacapangan balarea. Tidinya muncul 3 golongan jelema. Nu percaya, nu cangcaya, jeung nu nyebutkeun eta mah mustahil. Nu percaya jeung nu teu percaya tuluy patorong-torong parabutnya jeung bohong. 2 hansip nu keur jaga hareupeun balai sagala bukbek silih teungel sanggeus hoghag marabutkeun kuburan Rastiti. Ewek mah teu satuju. Mun eta kuburan dipindahkeun ka teu ari kawas eueuh deui pagawean. Rupaih jeung nu hirup mah apan geus aya lain-lainna. Cek hansip nu teu percaya. Nya kitu pisan jelema sabongrong mah tara maca kila-kila. Yo, pandungan we atuh. Kari-kari Rastiti maot bari jeung teu ilahar da aya nu nembak. Jadi saurang teh ujug-ujug merul kejadian aheng. Sidik pisan tah.
sidik pisan deui kecap sab nya eta lah kecap sablak ya eta teh mimiti napan cenah bibir Rastiti tuluy tatalepa walon baturna. nya eta mah kebeneran we kawas si laing rek indit ka kota nya juru tabrakan di jalan nya tuluy balikna si laing gering manya nah si laing rek nyalahkeun tabrakan jauh teuing atuh ngabandingkeunana eta wabah datang na teh ti Rastiti geus bukti pisan mah bisa dibantah apan ayeuna urang nu ripuna mah tuh bunga peutingnya yeuh urang kudu jaga di dieu nungguan jalma-jalma nu kalakuanana geus ngadeukeutan obah mau kuburanana dipindahkeun nya emang bakal ngadadak calager wah teu percaya dewek mah nya mun si lain ngering yeuh tuluy meuli ubar nah bakal ngadadak cager kitu ikhtiar ngaranna ge ikhtiar ge kudu kaarti ku akal atuh mindahkeun kuburan mah lain ikhtiar tapi nambah tenaga kajaba lamun kuburanana rek dibawa dasar rejeun pabrik nah si lain tengah denge ya omongan olot dayat ieu teh supata deuleu supata pangwara ka jalma-jalma nu hirupna teu gumati karu-karuhud aing mah teu percaya kana supata makanya tak sagala ngomong teh ya kawas nu rek ngajak esang si lain mah derweh geus kitu mah galungan hansip sarmud niup piriwit misah nu keur silih teungeul nu sejenna lumpat ka balai desa ngabejaan olot dayat jeung Ki Ulis. Lila mah bakal aya perang di ieu desa teh. Ceuk olot dayat. Nu macak ulah lele dalis. Bejakeun deui ka si Kosim. Lamun memeh tengah poe kuburan can pindah keneh. Rek dibongkar ku aparat kitu. Layona bakal dialungkeun ka walungan ngarah henteu marakayangan. Ki Ulis henteu nembalan. Ukur netep kalabah imah Gan Kosim nu atra pisan ti balai desa. Katembong aya motor asup ka pakarangan, dua lalaki jerat jerut turun rurusuhan ngetrokan panto tuluy arasup ka jero imah. Basa santana jeung lebe unang nepungan teh Gan Kosim keur ngadayagdag dina kursi bangununah nai. Cacap saminggu pikiran jeung tanagana lir diporot payareureuhna unggal manehna ngicep narembongan kajadian nu matak ngagebeg. Cara sasari Gayatri ngajak duduaan ka teras tukang ninggalkeun Gan Kosim nu hulang jentul keneh tur kacirina candaekeun diajak ngawangkong. Pun emang tadi kerem cenah geus katepaan wabah ayeuna desa dicekel ku olot dayat manehna ditah Ki Ulis mindahkeun kuburan teras mending kumaha atuh urang ayeuna. Gayatri melong kaduduaan. Dapoguh bapak mah katinggalan tos sesah diajak badami. Batan mindahkeun kuburan mah mending gelut jeung si olot dayat aing mah. Santana mending ngagidir. Nya mangga we gelut mah teh bagian lalaki. Tadi ge pun bapak tos gambar-gambar bedog. Mani matak paur. Untung kaburu leler. Gelut mah cantang tuh bisa meres masalah. Gayatri rada baeud. Kudu aya nu ngelehan. Cek lebe unang. Sararea ge nyaho pasipatan olot dayat. Komo kana rarengosna hayang jadi kuwu mah. Ayeuna manehna sasatna keur kawasa. Nya ngawasakeun diri sorangan. Mun urang ngalawan kalah ka nambah-nambah bancang pakewuh. Ieu mah urusanana jeung harga diri lur. Mun urang ngagugu ka hayang olot dayat, tuluy kuburan dipindahkeun, eta teh sarua jeung ngaheueuhan kana panuduhna. Yen wabah nu keur nyaliara teh datangna ti Rastiti. Nu ayeuna dikerem di balai sagala, teu mentingkeun harga diri. Piraku urang teu bisa. Jadi si laing mah satuju mun kuburan Rastiti dipindahkeun. Santana neuteup sobatna. Teu satuju. Tapi leuwih teu satuju deui lamun enjo urang lembur pasea marebutkeun kuburan. Dewek mah anger reka halangan. Kudu diwarah jalma model olot dayat mah. Kieu lur, kieu. Urang saanyana teu boga hak. Rastiti mah putrana Gan Kosim. Nya ieu kulawarga nu boga hak nangtukeun kudu dikumahakeun eta kuburan. Urang mah saukur bisa merebong bolongan. Nya kitu ge lamun katarima. Nya bolongan tidak baik mah olot dayat kudu diwarah. Tos atuh tos. Jadi para saya geuning. Gayatri ngahuit nu keur pacental-cental. Kang Santana,
memang sasah ari tos cinta mati mah. Abdi reueus akang melaan keneh teh eras sanajan pun lanceuk teh tos ngantunkeun. Jep carempling sakadapan. Papada ngunderan lamunan. Geus, pindahkeun we kuburan teh. Teu kanyahoan gan Kusim geus ngajega deukeut tangkal buah make sarung keneh pamuluna anggar can berag. Nu tiluan kerung keneh. Basa Lasmini ngurunyung ti jero imah bari rawah riwih. Bapak, kalakang ngaleos ka dieu geuning. Itu kumaha? Pokna. Aya naon, Bu? Gayatri nangtung kadenge nu ngaguruh di buruan. Dereg-deg lalumpatan ka jero imah noong tirohang tamu. Di buruan jelema bade ngagimbung aya puluhna mimiti rame nu hahaok ti ditu ti dieu. Pindahkeun Kosem. Atawa ieu mah hayang diduruk. Diduruk imah ya. Pindahkeun Kosem. Atawa ieu mah hayang diduruk. Pindahkeun. Lasmini ngayak-yak. Gayatri sepa. Santana beuki kekerot. Lebe unang ngareret kagan Kosim tuluy silih unggekan. Tong aya nu kaluar. Koncikeun deui pantona. Lebe unang muka panto nyamperkeun wagimbung. Kang Unang, kade bisi katonjok. Gayatri ngajerit. Ayo, urang bereskeun di balai desa. Lebe unang sasaladak tuluy ngagedik ka balai desa. Nu ngagimbung nuturkeun. Di buruan balai desa olot dayat ngajanteng keneh di baturan Ki Ulis nu kumisna beuki kempes. Nyerengeh barang menjo nu nyamperkeun. Lis. Ieu teh lebe unang urang sukalila teh nya. Ora keneh geuning. Hanjakal ngedeul aparat teh. Riweuh na teh mun aya nu kawinan wungkul. Gawena ukur muru berkat. Olot dayat ngareret ka Ki Ulis. Lebe unang teu ieuh kasigeung, buru-buru nepikeun maksudna. Urusan kuburan mah ulah jadi papanjangan Mang Olot. Komo nepi ka ngahasud warga cenah ngaduruk imah gan Kosim mah. Ayeuna keneh ku gan Kosim rek dipindahkeun. Olot dayat seuri meninggal lenggak. Hade atuh. Hartina moal tulus dialungkeun ka walungan eta layon teh. Hig atuh, geura narindak. Bubarkeun heula tuh ngagimbung. Gampang. Tinggal nenjerag lemah cai ge langsung bubar. Keheula teh. Eta mindahkeun kuburan kudu aya saksi. Bisi api-api dibongkar padahal ukur dirabut tetunggulna wungkul. Jeung omat deui. Mindahkeunana kudu jauh. Sing jauh ti ieu desa. Mun bisa mah katungtung langit. Lebe unang tengah waro. Manehna balik deui ka imah gan Kosim. Tuluy ngajak babadamian di tengah imah. Santana teu kecet-kecet. Tayohna geus nyerenkeun segala urusan ka sobatna. Urang pindahkeun ka Mumunggang Pasir Suni. Rada anggang. Tapi da ngan eta-etana tempat nu aman keur si jerat mah. Cek gan Kosim. Ari prak-prakan ngurebkeun mah jang lebetang tu leuwih paham. Ngan pepeujeuh nu milu ulah rea teuing. Ngarah teu ngabarubahkeun. Ya saperluna weh. Asal teu matak walurat. Awewe ulah aya nu milu bisa teu kuat teumpang. Boh Santana, boh lebe unang kalah kapating raringeuh ngadenge putusan gan Kosim kitu teh. Ngurebkeun layon di Pasir Suni mah taya bedana jeung dipikeun ka walungan. Da puguh hara-haraeun, arang pisan aya jelema nu ngalanto kalebah dinya. Tapi gan Kosim keukeuh yen Rastiti kudu dikurebkeun di tempat nu nyingkur jeung buni ulah kagiridik manusa ngarah ting trim taya nu ngaharu biru. Wanci rumangsang genep lalaki ngabring ka astana. Jalan na malipir mapai solokan. Gan Kosim, Santana, jeung lebe unang ngagedik panghareupna. Nu tiluan deui RT Otang jeung dua tetangga gan Kosim. Nuturkeun beri manggul pacul jeung ngajingjing samak. Saja jalan taya nu lemek, rurusuhan ngarepan lengkah bangun hayang geura-geura nepi. Balong Haji Undu geus kaliwatan. Lebakeun solokan, pasawahan dina sengkedan laletik, ngagawir lamping ngulon parat nepi ka walungan. Jujukutan dina tambakan solokan cipruk keneh ku ciremis, nyiprat kana calana nu keur leumpang, baraseuh nepi ka bitis.
Sanggeus ngaliwatan hieumna dapuran awi, nu genepan mengkol ka kenca, terus nonggoh mapai jalan satapak nu meulah kebon sampe paselang jeung tangkal cau. Teu kungsi ngoprot kesang, nu genepan kaburu nepi ka tungtung astana belah kidul. Tidinya mapai di jalan nu legana samobileun, beras ka juru astana kulon kaler. Taneuh lebah kuburan Rastiti beureum keneh. Cacak kakara ditinggalkeun saminggu, mimiti ka tembong pijukuteun, renung kawas kacambah beunang ngawurkeun. Gigireunana kuburan Akimedi. Bari nu di ruang di dinya teh ukur sarung jeung totopong, sarua deui bersih tepak ngalingihan minggu tukang. Nu genepan ngajeten sajongjonan, pada bingung laku kumaha ngamitianana. Asa teu tega. Gan Kosim ngagerendeng. Nya kitu. Di Cikawening mah can kungsi aya kajadian nu mindahkeun kuburan. Teu lumrah jeung dina ayana oge nu boga niat kawas kitu moal aya nu daekeun mindahkeunana. Boro-boro ngahaja ngabongkar, mun tukang ngali kaparengan manggih tulang talengge sok tuluy pindah ka tempat sejen. Duh teuing ras. Santana milu ngagerendengan. Lebe unang geus cangkel pedah ngajanteng wae tuluy ngaharewas ka Gan Kosim. Gan, urang teh geus kapalang init. Mun geus gilik mah tinggal prung bae bisi kaburu hujan. Mangkaning layon teh rek dibawa ka Pasir Suni. Kumaha mun kapeutingan? Gan Kosim ungeuk, terus ngareret ka dua tetanggana nu manggul pacul. Lebe unang gegerayeman bebacaan. Santana ujug-ujug ngembeng nyaksian dua lalaki ngoeran taneuh tuluy lalaunan ngalaan paesan. Geus kitu maraneh nangali deui kuburan kuleungeun nu ngageter, ati-ati pisan. Beuki lila tambah jero ngalombang nepi kana cangkeng. Taneuh panyaeuran nu bear keneh ngagunduk di luhur, jangkungna geus satuur. Heuleut 11 menit nu keur ngali geus nepi kana padung. Terus dilaanan hiji-hiji. Lalaunan ngarah layon teu kauruyan taneuh. Breh, layon Rastiti ngajepat keneh dibungkus boeh. Santana meningaranjug, make nyipta-nyipta nu ngagoler nyengirah ngaler teh ngajurungkung, cengkat hirup deui. Moal, manehna mah moal sieun, malah buat tuluy bungangang bisa babarengan deui jeung pupujan ati. Tapi kamustahilan kitu ukur aya dina dongeng ceuk pikirna. Rastiti mah sidik geus maot, anggar ngajepat teu beda ti memeh diurugan taneuh beureum saminggu ka tukang. Para wargi netejen sadayana, rupina dongeng sabalakana bagian ka-18 cag heula deui ka dieu. Kumaha terasna eta teos Rastiti anu bade dialihkeun kuburanana? Mangga teras manco dina Capruk Radionet konten dongeng Sunda. Nada dihapunten kana sagala rupi kakirangan sareng kalepatan. Mugi-mugi aya hiburan, aya hikmah sareng manfaat anu tiasa dicanak tina ieu dongeng Sunda. Sim kuring sejamit mundur. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.